kitab Nasoiul Ibad yang pada kesempatan kali ini akan dibacakan oleh Fadil Syekh Kiai Alim Al-Alam Al-Fadil Kiai Lukman Komplek Ngegegeh wana jaya. Sudah tinggal panggak euy. Alhamdulillah. Karena itu kami persilahkan kepada Mama Wana Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Al-mukarramun para alim ulama khusus pangarsa memakai haji wawan panggil nasional Kecamatan Duan bagi para penyuluh sebangsa dan setanah yang sama-sama penderitaan. penantian Iya, itu di Al-Qur'an. pangarsa memakai di Lipana Sinar Jati Taujun Ibu lele. apa orang sadayana di bidang pernikahan di bidang Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan kalau orang sadaya di rahmat Allah Subhanahu wa taala hari kauga masing-masing yang ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa banan nasrihi wala Syekh Alim Alama Al-Fadil Muhammad Nabi Marjawi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saminata asyarata asrata ari maqalah anu kada 18 kila eta dicarioskeun. Naon anu dicarioskeun opo man tarokal dzunuba roko qalbu. Opo kang kila ngan ari jalna taroka anu ninggal ke jalna al-dzunuba kana pelanggaran dosa. Roko eta lembut naon qalbuhu hatina jalna. Rokok dalam rokok. Rokok yang lembutkan. Harga ya sekarang. Ayang apa? Ayak baru. Ayak balu mangkana rima si jama anasihata. Kalbu. Ayak balu mangkana si kolbu anasihata kana sehat. Wayak sya'u sarang khusyuk. Untuk si kolbu laha kana sehat. Waman sahajama taroka ninggalkeun si jalma al harama kana haram. Alaihe taroka fil matmum dina kanu dituang wal malbu sareng diangge wal gharihima sareng liana matmum malbus. Wa akala sareng dahar si jalma al halala kana halal sopat maka bening non fikratuhu pikiran ala nasnu'atillahi ta'ala karena nabuka kirang-kirang diciptakan Allah ta'ala adalah anu nuduhkeun oleh adalah alaiha ilallahi ta'ala ana ngahurikeun Allah ta'ala al-khalqa kana makhluk ba'da mauti sareng maut wa ala wahdatihi sareng kana tunggal Allah taala wa qudratihi sareng kawasan Allah taala wa ilmihi sareng ilmu Allah taala wa dzalika ari eta kabeh sopat fikratu di anta amala ucara ngemut-ngemut ngangen-ngangen sejalma bifikrihi kawayan emutan pikiran sejalma watadiri watadabar sarang tadabur ngangen-ngangen sejalma diaklihi kawayan akal jalma anallaha sanya Allah sanya Allah khalaqahu eta tos nyiptakeun Allah kana yasin perkara atanapi dicaritakeun tadi Rokok. karena kalpok minusatin tina sokarna tina rohmi tina rahim aja'alahan langkah ngajadikeun Allah ta'ala kana nusah alakotan kana daging kental alakotan kana getih kental sungamubuatan langkah lajeng jadi daging kental Kuma khalaqa nangka lajeng nyiptakeun Allah min hatin mudghah
lahman kana daging wa udnan sareng kana tulang mengulupan sareng kana otot wa soban sareng kana pirang-pirang si urat gede wasyako sareng Masuk sendi sum kan. Sum sendi. wa soban sareng sendi Sendi-sendi. Iya. engsel Persendian. sareng nyigar atau ngabukakeun Allah laha kana itu ya si makhluk atau mutbah sang anu kana kang rungu wala soro sang kaningan wa'aboan sang kira-kira anggota Tuma sahala maka nuli ngagampangkeun Allah al-khuruja kana keluar bil janin ke sejarang bayi min batni ummihi dina patuangan mbokna sejanin walhamahu sarang ngailhamkeun Allah ka si janin ido asaji kana ido asaji kana nyesoni kuntil susu Enggak ada ilhamnya. wah pas urang sepi berial itu Iya. Paham pisan gitu mah. Jadi ada ilham artinya. wajalahu Berarti lain ujung-ujungnya pakai temennya. sanes wajalahu ngajantenkeun Allah kana si janin di awal amri dina kawitan urusan bila asnanin kalayan dengan ge huntu dengan ge huntu Beda tuh. Suma ambata angkan lajang nungguhkeun ngajadikeun Allah laha pada si janin al asnanan kana pirang-pirang huntu. Suma asqataha mangka nuli muradkeun Allah kana asnan. Mulakeun Allah kana asnan wa azalaha sareng micalkeun Allah kana asnan inda salisinin nalika Yusuf 7 tahun Suma adaha mangka lajeng ngawangsulkeun Allah kana asnan marotan ukhra dina tahapan berikutna wa ja'ala sareng ngajadikeun Allah ta'ala ahwalal abdi kana sikap pirang-pirang hamba kana pirang-pirang sikap hamba mutaghayyiratan harna mugharabah min sabrin dina alit ila kabrin kana gede wa min syababin dina ngora ila haramin kana pikun wa min sihatin dina sehat ila sakumin kana sakit waja'ala sareng ngajadikeun Allah bisallah al-hamba kulayamin setiap dina janamu halna istirahat si hamba wa yastiqadu sareng unggah hamba wa kadzalika seperti eta kabeh ja'ala syu'urahu kana pirang-pirang Asnan tadi tuh kan. Asnan bisa. wa kadzalika sareng Seperti eta asnan. ahwalnya Awal. syu'urahu kana rambutna ya si abad wa alfarahu sareng pirang-pirang kupuna abad pulang enggak Udah suruh kan. Suruh buat baru. wa kadzalika Dan iku kayak mengkono. jeung sisina kana kabar Mutala obat. wa kadzalika jeung kitu deui saperti huntu atau nabi ahwalnya syuruhu ari pirang-pirangna ranggutna si hamba wa alfaruhu sareng pirang-pirang hamba ulama sakoto waktosna murad Itu si Surat. surat al-azab di ayat kan cuma lama sakoto semangsana murad sahabat min hatina syukur akan ke alfar roja'a balik deui si alfar ilama kana perkara anu aya si eta suku wa kadzalika iku jeung kitu deui saperti syuur atau laki alfar alailu ari penting wanaru sareng wengi siang ya tanawalu halna anu Ya tanah wabani. ya tanawabani girunganti siang malam ulama zahaba semangsana hilang hilang
naon ahaduma salah sahiji siang atau malam jaa otomatis datang kalau akhoru saja. Ayat batul ini otomatis. Lumayan batu. Bahasa kau harus jawabnya Pak. Wakadzalika jeung kitu deui saperti al-lailanar asyamsu ari matapoe wal qamaru sareng bulan wan nujum sareng bintang wasihab sareng mega wal mataru sareng hujan. Kulluha ari sakabehna eta kabeh taji'u wa tadhabu datang dan pergi. Wakadzalika itu seperti ya taji'u tadhabu al-qamaru al-bulan yang nahiku kecil atau laki ya kecil pula ya pula syahrin setiap bulan sumaya takamalu Sampurna. lajeng sampurna si bulan sumayan Letik deui. Bulan sabit. ngaletikan namanya tapi udah maafin terus jeung ngarang teh awala syahrin yang amiku kita kamalu jadi macam kurang pinter euy jeung ieu teh Tadi mah disebutkan bapaknya ku pintar maksudnya. Tadi disebutna. Tuma yang itu lajeng mengecil si bulan. Wakadzalika seperti eta bulan al-kusufu ari gerhana di syamsi eta permata poe wal qamari sareng bulan. Haitsu yadhabu sakira-kira hilang nan adau caan minha tina asyana qamar. Tuma yaudu mangka lajeng balik si daw wakadzalika seperti halna syams qamar al-adu ari bumi takunu aya si bumi ya bisatan eta garing tuma yundis tu mangka lajeng ngajarikeun basah ya bisatan basah terus itu ya bisatan kang garing yang kang basahnya sumayun itu ngangka lajeng numbuhkeun Allah ya dina ya bisa annabati Nabati. itu ya mana mukron nabatun annabata kana Pirang-pirang cucukulan. annabata kana tumbuhannya summa yadhabu Suhu pradil. panas jamak ai mukradana nabatun nanya itu nabatun alipan punten maksud dalam ayat alif jeung ta teh ketika di mukrodan ta alif jeung ta seperti misalkan muslimatun Muslimatun. ya muslimatun tanpa anak Iya kita benar ya mah anbatnya. purna Nabatun ambat mah anbat. bener ambat kan ambat Jama taksina anbat. Ya benar. kopradit teh Aduh, pinter bae. di lama santren awal ini sumaya baku maka lajeng hilang si nabatnya sumata Tuh Pak, ina lagi minha jama mu'anas bahasa. sanes min hatina ieu tama tina tanah Kardun. tina tanah kata udu mangka jadi atau balik si tanah ya bisatan halna anu pasir semua tambutu lajeng jadi si tanah marotan bada ukhra samsesna nudes samsesna garing dari bahasa deui pala di kodaro ari zat anu kuasa ala dalika kana eta kana kejadian kulih sakabari qadirun eta anu kuasa ala iya ilmu ta teu ngahirupkeun pirang-pirang maot ba'da pana ihim sabada hancur ruksakna si maota fil abdi alal abdi mangka siogiana ka hiji hamba ayuk siro supaya ngalobakeun si hamba al fikro kana berpikir di
Bidzalika dina kabeh kejadian hatta yaqwa sehingga kuat naon imanuhu iman si abad. Bil ba'si kududangkeun ba'da maut wa ya'lamu sareng uing si abad anallaha yab'asuhu eta ngabangkitkeun Allah ka abad wa yajazihi sareng ngabales Allah ka abad bi a'malihi kana amal abad pala kudro pala qadri kuati imanihi maka karena eta kekuasaan ukuran karena ukuran kekuatan kuat imannya iman sahabatnya dari dina eta mengkono kejadian yajtahidu bahkan teman-teman kita arti dina doa wa yajtanibul wajtinabul mukhtalifati sareng ngajauhan hal-hal nu melanggar anu bertentangan syar'i syar'i. Namun karena saya para kosana udah ditampi iman Islam. Amin. Jelaskan Jelas. Ya marilah ya. Wajib ya. Oh, ipana teres. Dina maqala ke-18 maqala ke-18 eta nyarioskeun sajaman ninggalkeun pirang-pirang dosa maka geus barang pasti hatina bakal lembut. Artina eta hate kana lima kana nasihat bakal khusyuk manteng kana eta nasihatnya saja meninggalkan haram dina tiang pakaian sejen-sejena ngadaharan nu halal maka berpikirna akan jernih moal kiruh moal ngeres karena anu diciptakeun Allah Ta'ala anu nuduhkeun karena ngahidupkeun Allah Ta'ala ka makhluk sabada pupus karena tunggal Allah Ta'ala kuasa Allah Ta'ala oge ilmu Allah Ta'ala eta kabeh teh ku cara hiji hamba atau laki tadi kesah mantaroknya si eta jama berpikir oge nangen-nangen ku akalna Allah Ta'ala nyiptakeun manusia atau pijama di setetes mani matak film mama ya mani kasek mani gelis urang teh tina Mani pinter. mani salewi Iya. kita manis dan gitu sering contohnya ka manis Gesan. lain ditambah Kita gesang aja manis mah kopi. Gesang. lajeng Allah Ta'ala ngajadikeun getih gumpalan darahnya Gumpal darah. terus dijadikeun deui daging tina eta daging Allah lajeng nyiptakeun deui daging kana tulang kana otot kestil Kurat-kurat. asam aya nama asam teh inget teh Supan. bukan Asam. urat besar ya tapi tadi engsel yang geus kajen jadi ayah uruk di dia nih ukuran aya urat kan kecil Oh, urat kecil Berat kecil besar. jadi masih Allah ukuran besar teh Iya, enggak urat gede. banyak dina anggota urat kecil urat besar sudah ada sunatan urut tidak ada Ya, termasuk. nya kita lalu dicurangan Kayak digunukeun jadi gede. itu percaya nih lajeng Allah Ta'ala nya mukakeun keur eta nutfah tatkana teu mudghah kana kang dangu kang ningal oge Wasako teh maksudna teh kumaha teh? syako teh jadi Lahasam nyiptakeun lah cekil jadi ngadangu mata jadi ningal bisa-bisakeun. kan aya dina sujud itu teh non bisa kosong basoro tilawah Tilawah. bari teh apal oge nya ngaran nya huruf ka lajeng Allah ngamudahkeun deui kaluar si janin padahal lawang leutiknya lajeng Allah dari ilham kasih janin keur menyedot susu
menyedot susu. Susu. Ilham Jadi, berarti. Allah teh begitu Ilham masuk bijak, ilmu enggak, Kang? begitu kebijaknya si jagang lain untuk apal kaler kidulnya. Tapi Allah teh dituduhkan bahwa untuk sebuah kehidupan teh ini ada penting. Berarti sami ilham teh pituduh kene. Dituduh gitu. Ilmu kene berarti Iya. budak. Terus dibere ilmunya lah. Ilmu langsung latuni. Lajeng Allah ngajadikeun di awalna eta budak teh tanpa huntu ditumbuhkeun huntu. Lajeng digugurkeun deui eta huntu dihilangkeun nalika yuswa 7 tahun. Tahunnya paruh. Lalu ayeuna geus 10 tahun urang mah geus moal jadi deui. Geus leuwih dari 7 tahun. Lajeng Allah taala membalikeun deui kana huntunya. Allah nyiptakeun berbeda sikap dimulai leutik kana gede, tina ngora kana pikun, tina sehat kana geuringnya. Allah ngajarikeun hamba setiap hari teh tidur hudang tidur hudang ngawadang Tidur lagi. ngawadang teh dicakeun ya. Kitu deui Allah teh masihan rambut kuku di eta rambut kuku jatuh murag maka balik deui kana sedia kala. Tumbuh deui nya. Jadi tirinya balik tumbuh kembali. Kitu deui ngajarikeun barang penting anu bergantian datang berang ujug-ujug kena penting datang. Kitu deui ngajarikeun mata poe jeung bulan, rentang jeung mega hujan eta kabeh datang eta kabeh kadang-kadang hilang. Kitu deui bulan di awal bulan mah mengecil lajeng sempurna mengecil deui Tengah-tengah sempurna. Tuntung mengecil deui. tik deui nya. Kitu deui aya istilah kusuknya. Tapi teh kusuk teh satu lapatnya sementawis Duaan. kuduna mah Kusuk wa husuk. kho komarnya kapu sanesnya Jadi kuat. nya eta mah Muson itu. itu halus. Jadi lamun cek bahasa eta mah jadi apa? Limbabi. Itu Iya. Takyo jut rada tieu pisamsi wa sukul qamar. Jadi Kalau teh bulan. ente itna teh simpel nya. Lamun aya panas rasa aya tiisnya. Di Al-Qur'an kan aya Allah ngadawukeun lil bardi otomatis dinten lil hari nya. Bahwa pakaian teh fungsinya teh untuk menjaga kita tina panas termasuk tina dingin mah teh carios tuh. Aduh hapunten ngomong carios artinya. Takil am berarti ya. Di mulai takil am. Bentuk juz welakil. Am. Kitu deui bulan ganti kiri gumanti nalika gerhana maka hilang nalika selesai masa gerhana kembali sempurna. Kitu deui ayeuna taneuh teh baseuh Allah ngajarikeun tina taneuh baseuh teh kana pertumbuhan Jaring nama tadi disebutkan ya. Yo, jadi we bahasa. tuluy ngajarikeun hilang deui tina taneuh teh garing deui baseuh deui tuluy ngajarikeun deui marotan bada malpin setelah Pas garing dari Balik ya lah. setelah kejadiannya beranjak pada berikutnya. Dat anu kuasa kana ieu kabeh teh nyata otomatis kuasa kana ngahirkeun maut. Nah jadikeun sebagai gambaran Allah ngajadikeun pertumbuhan tina tanah panas, tina tanah baseuh jeung saterusna. Ieu teh nunjukkeun yen Allah teh Maha Kuasa ngahirupkeun almarhum almarhumah nalika terserah ruksak di bawah tanahnya. Maka siogiana ke seseorang hamba nyeurkeun berpikir dina eta kabeh supaya naon supaya imanna kuat. Atap di ana aya kegiatan majelis fikir supaya karuat. Buat gimana pikir? Kuat artosna. Santosna dibangkitkan tina sabada meninggal pupus kuat imannya dari ini. Ngayakinkeun ke dina poean baas berarti ya.
Allah uninga yen Allah teh anu ngahirupna bangkitkeun Allah bakal ngabalas sadaya amaliah hamba-nya. Maka ukuran iman kuat iman hijama teh nya eta dihitungna tina sungguh-sungguhna eta hamba-nya. Termasuk bisa diukur giat teu kana ibadah, disiplin teu kana ngajuhan al-mukhalafah lisari, eta tergantung iman kuat teu iman urang. Allah alam bisawab. Tuh nya payen teh 2 jam mun mah teh ngaji. Bisa Abang. Lima kan tenaga mah. Murad nah. Ya murad. Tentang hal kejadian ieu kan kehidupanna di alam rahimnya. Nah, ayeuna mungkin tos keilmuan teh tos canggih, bahkan aya bayi tabung segala gitu. Apakah bayi tabung ge prosesna teh seperti anu di rahim ieu, apakah memang tosna berbeda? Memang acan gitu meneliti bayi tabung, tapi banyak diantaranya informasi-informasi bahwa berhasil kacida dina kaayaan bayi tabung. Memang ya secara keilmuan mah bayi tabung ke dalam proses alat pembuahan proses alat gitu ya. Tapi sama apakah memang berbeda gitu? So kata bosan jawab. Ari bayi tabung teh janten hiji istri anu teu tiasa hamil, teu tiasa hamil tapi dititipkeun Proses mani pameget jeung mani istri jadi dilebetkeun ka dieu. Itu proses bayi tabung teh. Dan memang di rumah masalah caiman itu hidup dalam waktu 4 jam. Jadi ketika apabila ada orang yang mengeluarkan air mani di sungai ini ya, palit asupkan istri bisa jadi secara itu mah. Jadi bayi tabung teh, nah bayi tabung pakai telepon ya. Bayi tabung teh jadi sperma laki-laki dan sperma perempuan. Kan hukumnya kan bayi tabung teh tergantung spermana. Kalau sperma laki-laki dan sperma perempuan suami istri diambil dikawinkan dulu, amun pakai alat zaman teh digitukeun tah dina laboratorium mah. Terus itu langsung disuntikkeun ka rahim perempuan. Dikitu bayi tabung teh. Jadi intinya mah sama prosesnya mah dari tadi teh begitu pas dari mulai bayi lahir jadi zigot, nah, sperma jadi zigot, jadi itu embrio tuhnya sama prosesnya. Cuma dina mani atakan hukumnya halal boleh gitu. Selama bayi tertana spermana antara suami istri. Nah, ketika di luar suami istri haram ya, sama haram anak zina. Tapi tidak proses zina. Nah kalau dari jadi anak nata jadi bukan anak. Iya ngaluarkeun tanpa ada proses zina. Persetubuhan tanpa persetubuhan ya. Persetubuhan dalam tabung dimasukkanlah pada rahim hanya titipan. Pertanyaannya Berarti keasup anak meleceng ya mah dina arti. tadi pertanyaannya aku malah gitu. Gitu berarti apa? Berartinya tetap zina mah bukan. Bahwa itu Cuma pembuahan. bukan anak dari salah Kali satu satu orang yang dapat itu. boro-boro cara itu zina oge teh kasih kategori anak itu putus nasab, putus wali dan lain-lain. jadi Bindel ke mana? Hah? Bindel mana? Kak Umi atau kembali ke Umi. walaupun seandainya ibu tersebut tidak mengeluarkan mani, hanya titipan rahim saja, tetap berarti yang melahirkan, yang mengandung melahirkan. yang melahirkan. Adapun buahnya Nah, dari mana saudara wae? iya dikatakan bintina Kak Umi ya. Lantaran di mana-mana ngelahirkan pasti awewe ya. Otomatis sajian prosesnya bayi tabung ya. Karena tidak
melalui proses normalnya, maka adalah ketika hasil zina atau hasil hubungan gabungan dua mani anu berbeda jenisnya tidak proses dikalimatilah ya zina, otomatis binti nanti atau binti ka ibu nanti. Ibu nu boga mani apa ibu nu ngalahireun? Ibu nu boga mani apa ibu nu ngalahireun? Misalkan suami istri kumpulkan pinjam rahim orang nak dari rahim disimpan di tabung naon geus kejadian ya masukkeun ke rahim batur ninjem tang kan teh haram hukum teh boleh ya haram haram karena Dina bulan rahim batur batul itu tetap berarti ya tetap mani kan masuk ke rahim itu rahim walaupun tanpa maksudnya proses kieu rahim batur teh dua ya teh kayaknya. Hiji rahim batur teh sumberna teh tina pernikahannya. Sumberna teh dititipkan di rahim seseorang adalah anak itu adalah haramnya. dalam arti hanya pembuahan wungkul Pembuahan da bahan baku nama di pasangan suami istrinya. Tapi nalika tanda kutip si anak itu sumberna tina mani teu halalnya. Teu halal teu hasil pernikahannya. Tapi secara lahir ya mah seperti kita mal ayahnya. Nah, soalnya ujung-ujungna dan mulai zina mah lain hayang boga budak. ya ibu ge mah yang boga budak judulna teh Ya lawan hayang boga budak mah otomatis melalui pernikahan. Ya. Da anu untuk melalui pernikahan mah lain hayang boga budak ya. Hayang lagi hawa nafsu marah-marah. maka Tah lamun dina pernikahan mah ya eta teh nya kembali ka nu boga bahan. jadi iya mah judulnya teh hayang aya basteran turunan gitu lamun rupa protein ieu Biasa. haram tetap Jadi kudu teh kieu lamun aya posad hayang kasuing sarana Nyan halus bae. tahu. itu basteran coba teh hayang berarti ya mah kayak berarti ngahukumanna dua nah sama dua Iya. masalah mana dari pandangan kuring mah tetap haram karena mani masuk ke luar ke rahim rahim orang lain ke rahim haram nah rahim orang lain bang karena teh rahim haram rahim jadi si mani teh masuk ke rahim haram jadi mungkin geus maca deui kuring Iya. Nya henteu anu mati lae anu apalna teh. Jadi ketika mani teh tina sumber nu halal ya pernikahan cuman tuh bisa pasangannya kan tuh bisa tidak bisa hamil tuh bisa produksi tidak bisa hamil tidak bisa Ari membuat pamurang mah ketika si seorang bersetubuh campur berarti boga anak mungkin jangkauan si sperma teh teu tembus ka karena eta tempat ovum ovarium ya sara ya ku bayi tabung tabung lamun ka istrina deui nya halal halal lamun ka Iya, sabu orang lain si haram. istrina mah haram Gitu. Jadi- Karena ada mani yang masuk iya ke rahim haram jadi terus berbuah lamun suami istri mah teu keder nangtukeun anak teh nya. Tapi tetep beren genetik nanti pintu kabehan pintu Enteu. bapak jeung omeha iya jadi kia guys sakuan dimaklumi orang bahwa si rahim perempuan itu ibarat karungnya nah ketika sudah dimasuki dua jenis mani laki-laki dan perempuan masuknya tidak mungkin mani anu aya di rahim istri menjadi bayi tabung maksudnya masuk dari ka ngilu campur jeung Iya. tadi gitu Ya, Bisa memang sekali. pembuahan berarti tetap satu kali Satu sekali. kali. Jadi tetap kena bintina ka sin punya mani gitu. bukan yang melahirkan itu Tapi dakilnya. bila dah teh tapi dakil puntennya ya teh jadi maksud bayi tabung teh nah saya nanya ke praktek dokter ya nggak Dokter Lukman jadi ketika bayi tabung teh jadi bayi nama tetap suami istri mani nama suami nah istri mani istri dan bayi alasan di bayi tabung teh jadi lain-lain berarti disimpan di rahim Rahim orang batul. lain bukan jadi disimpan di rahim itu cuma ketika disambil itu diambil
mani tadi perempuan diambil mani laki-laki diproses dibuat dulu. pembuahan dina Tabung. di alat tabung malah di Kawinkan. dikawinkan terus membuah maka disuntikkan diambil deui disuntikkan ke arah Rahim rubiah rapian kan. perempuan eta gitu Eta mah disebut halal boleh. boleh jelas eta mah halal Sebenarnya ieu mah bisi Berarti hayang lamun contoh. kitu mah halal tapi kebanyakan aya anu marehna teu bisa hamil tah begitu. nah jadi Jadi terus dari, hamil dari teh orang lain dimasukkan ke anu. jadi tadi kayaknya Pinjem Rahim haram haram. kelemahan tidak bisa hamil teh karena punten di dalam teh karena ada virus karena ada macam-macam sehingga dibersihkan virusnya dulu air tanana di rahimna setelah dibersihkan virusnya dimasukkan ke dia Eta mah terjelas jadi berarti eta halal. teh jadi hukumna teh jadi nya danus bayi tabung teh itu jarang praktek bayi tabung disimpan pada istri yang lain Di wanita yang di wanita yang lain tidak Iya, di wanita paham mana itu cuma mah. Iya mah kalau seandainya kan Jeung kita ari melawan. penelitian di luar negeri mah memang lain kajalma deui sih. Iya. Cloning Nah, terus sebenarnya. Cloning-nya, cloning. Jeung sampai jeung hewan, mani jelema jeung mani hewan. nah Atau mani jelema dimasukkan gitu. Atau yang mencari seperti orang itu. yang cerdas untuk turunan yang cerdas atau orang yang basteran digabung dalam artian bisa jadi Ya, ieu mah PR lah kan. kalau untuknya untuk Iya, sampai mah gitu kebanyakan teman kalau yang Jadi jauh-jauh anu kudu di teh Adi jawabanna Kawajika. teh itu Tapi Adi misalkan di rahim bukan suami istrinya. nah Dari Itu yang anak ya. anak Nah, yang sama punya teman mani masalah. apa anak ya yang lahir melahirkan. balita eta permasalahan beda deui Ibu hamil, nu hamilnya eta. ke depan misalnya kena diangkat ke gitu misalnya bayi tabung sering kali dibahas dan itu bolehnya prosesnya seperti apa gitu ya. yang dikatakan boleh itu ya Ya. kalau nggak seperti orang di bahasa ayeuna nya Hmm. cek anak kieu seperti ini gitunya seperti gitunya Hmm. ya kayak orang perlu Referensi, berdasarkan referensi referensi anu nu mana lain. bisa ya kan masih pengawal-ngawal gitu ya nanti ngawal-ngawal ngawang-ngawang lah Iya pengalaman kira-kira pakai seragam mah nu gitu geus mangit. Ngacan. Nya gawat geurang ngacakan. jadi ali rahim mah tetap bisa membuahi karena teh bisa Membesarkan. bisa membesarkan cuma kelemahan rahim teh kebanyakan cenah tidak bisa membuahi ketika tidak masuk si ovum si laki tidak masuk ya karena mani ke alfum. mani ke alfum tidak masuk karena kecil kayaknya Apem tau kok. Jangkauanana kurang misalkan aya deui misalkan mani memang nu tidak berbuah. Iya, Bandul teh. Bandul. Ajeun Ah, aya sama wae ini di open. openan nu suami istri. Dengan suami istri Agar mah jadi. mah jadi eta mah kecuali kita Kecuali hafal izin kekuasaan kecuali nah, gitu. kecuali mah hafal lah eta mah buktina nya Pak Adit lah ngomong balik-baliknya betul sama almarhum namanya kan tidak punya tahu jadi dikit tuh sampai program bayi tabung tapi ka istri nak yang hamil antara geus disangkan sama hamil deui Berarti kita Ya. masih kena normal. normal cuma Aya kalau mate geus kan ari opung gitu geus asup dia tas dua anak geus ngabuah di jero nyan nutup langsung ketika nutup mah jelas pembesaran opung teh naon eta mah Iya. Nah, tempat tempatnya rahim pembuahan yang ada di ya rahim perempuan. Tempat pembuahan. pembuatan Beres, gitu. kan aya dayot Biologi teh. aspos kan teh lamun ramana teh Sudah kantong teh dari asup ovum dua anak sama udah mani nutup perempuan lain. Lain ovum ovarium. Ovarium namanya teh. Tempat pembuahan Harus dari kamu diangkat ke ibu oke ya. Tempat anak. ya geus Ya. pada Murubahan gede teh di dinya. Kan Timbul di dinya. Referensinya lebih Mana jelas. lupa panggilna antara sperma dengan Boleh diangkat. ovarium gitu. Di ovarium itu tempat jadi maksudnya Pembuahan, referensinya dengan maksudnya keur ngayekeun mempublikasikan Iya aya bahasa Masuk ke ke hasilna kan boga. apakah anak tersebut binnya bin saha kan Iya. lamun dari orang lain Kalau kalau bisa aya Ya sing orang bisa. dokter Dokter ya, dokter ahli Kandungan. ahli tabung Ya. ahli tabung Cara anak ahli kandungan
Aya benernya. Da menghukumi teh kumaha cara? Iya, proses. Proses nah. Di dokter nah. Sudah, tunda dulu. Terus nanti. Ya jelas sebenarnya punten. Lamun hasil ieu na cai manehna suami istri dititipkeun ka istrina. Halal. Jelas utama. Jeung anggar sebenarnya Bin anu bapana. Pada saya indung saya Ya. kecuali Berarti walina. Lamun dikabaturkeun tah. nah masalah-masalah Permasalahan teh eta. masalah walian gitu teh. Nah, Berarti anggarnya anggar eta. Nah eta mah prosesnya nu eta mah. proses eta geus aya 3 proses eta. Nya bisa na Ada ngahasil proses. Anu urang aya alas saya 3 proses. Proses lamun dititipkeun ka rahim nu lain Orang suami lain. istri, ka suami istri. Ini apa eta? HP. Karahim batur. Kumaha gitu. Tah, kumaha eta? Aya engke Ya, sih Oke, referensina Ya, kudu bener. Pertanyaan nama bayi tabung Dua jawaban ya, ada dua hal referensi yang anu. seperti itu gitu. Jadi si istri itu disewa. Dewe-dewenya istilahnya teh digaji. Juga film India nya. Iya bener. Bener aya. Aya deui mani nu haram, tapi disuntikkeun ka rahim halal. Iya. Salah satu contohnya Kumaha, ini gitu kan. menjambungkan antara orang yang terkenal dengan kecerdasannya dan orang yang kegantengannya disatukan menjadi salah satu bayi. Seperti Jadi kan Habibie pernah mau dipinta oleh Jerman, air maninya tidak mau kan. Mau gitu kan gitu. nanti ya. Lamun ditikahkeun mah kersan nu kieu teh. Berarti ya pada intinya mah rusak genetiknya teh keturunanna kayak gitu Pernah mau berarti. Yang arti rusak bin bin saha. Terus nanti lah. Bin bayi tabung di situ. Kayak nanti. Bayi tabung. Kita lihat di bayi tabung. Ya subhanallah ya kejadian-kejadian alam dunia ini sudah tersusun dengan sekian rapi ya. Untuk buat tafakur dan sebagainya. Terus nu hebat nanti ketika orang Allah rek nyarekeun urang aya alamat tunduh heula. Lamun eueun tunduh geus bahaya pisan. Sublak punya. Nyoba orang kerja teh golepak. Ilahi. Atawa pas urang lamun aya tai teh dibere mules heula. Lamun eueuh teu mules heula geus bawa Kesehatan mah bawa heula teh lain alamat tunduh cenah. Jadi eta mah Kurang banyak oksigen. Tapi Ah, iya, lama Mas. lamun heula teh tunduh Ya ya. masalah kan Yang sare. sebenarnya bumi anu muter tak matahari nu muter. Eta. Nah, ya masalah. Iya masalah-masalah. Matahari bumi nu muter. Nah, ya urang mah ninggalikeun matahari nu muter gitu nya. Angges-angges bumi eta mah matahari bumi nu muter. Tapi dina surat Yasin itu mah Wasamtu tajri. Secara Tapi retorasi wasamtu tajri. Mustaqdir ya. Karena peredaran berarti intinya baik. banyak kesehatan. jawabannya. Iya. Peredaran teh didinya bae eta muter gitu. Muter jauh. Bulan anu nguruling apa Bumi. Memang urang jadi urang teh ya teh bisa bae terus. Muir dia teh anu ieu ngurulingan ka dieu. Nah, teh masalah nu kitu teh berarti urang nu aya paham di sekolah, urang teh memang bisa bae terjebak dengan pemahaman yang sudah dulu didapatkan seperti itu. Apakah benar seperti itu gitu ya? Jangan bener. Nah, tambah datang mungkin urang tah, tidak pasti Di sekolah mah penemuan. Tah, eta mah teh urang mah ulin ka boska diteliti cek Di Al-Qur'an sekolah mah istilahnya teh ilmiah Kabatu penemuan. kalembang Tapi ayat Al-Quran mah kan dalil tekstual. Ya ketika dalil tekstual ya jangan dikalahkan dengan pengetahuan. Sebab ayeuna memandang sapi bae kadang-kadang nu di tukang mah sapi teh leutik memang katempona teh kan buntut nah bisa jadi memandang bumi bulat dan sebagainya ya memang kelihatannya seperti itu karena penelitian seseorang gitu. Jadi halnya ketika kita ilmiah dicocok-cocokkan ke Al-Quran ya mau cocok Maksudnya cocok jadi ya. penelitian Sana ya sana ilmiah dicocok-cocokkan kadang-kadang ada yang cocok kadang-kadang ada ya, jadi tidak bisa memaksakan pikiran pada Al-Quran maksudnya gitu. Jadi jangan sampai terjebak dengan pemahaman Kalau dipaksa-paksakan itu otak kan kurang hasil penelitian dicocokkan karena Al-Quran itu itu maksudnya. Nggak jelas ya teman. Ayo otak orang cocok Al-Quran mengan pada Al-Quran. Ya kan hari penemuan kan pemikiran. Contoh ayeuna cek di sekolah bahwa nu muter teh Bumi. bumi.
cek di dia bahwa di Wasam Al-Quran sutajiri. wasam tajiri Nah. mustaqor lah. Ya tak maksudna mah kitu. Jangan gitu. Terus itu eta Oh, jalan. gitu. Gitu. Ya Pak Kiai mana jaya. Ini lama santai lagi. Digigil mah kasep Pak Kiai teh. Digigil mah. Cepadangan. Dan di tukang mah juga kumaha. Jadi kembali karena pemikirannya orang kan terbatas. Saha bae orang terbatas. Artinya teh untuk kabeh ilmu Allah teh ka sarana ka harti gitu ya. Bahu. Tapi iman mah kudu teh gitu. Enggak Harga mati teh gitu. Tentang kurang mah iman heula pasang heula. Pasang iman baru Jadi hasil Ikro, kerja bismi, seseorang, rabbik. siapapun itu sebenarnya teu wajib Iman itu diterima. diterima. Gitu. Jadi intinya mah sederhana bae Pak urang mah sesuai teh. Aya beurang aya peuting. Ngeunahna. Nya aya panas aya tiis. Kudu nama dibagi dua honor jeung lagi. Sederhana wae Pak. Nya. Geus mikirkeun kadinya. Abi mah entos cekap kulele bae ge. Jadi pengaruh makanan, minuman halal dan haram itu besar pisan. Iya. Besar. Betul. Ketika bunuh berarti hatena geus. Ketika ninggalkeun bunuh hate leuleus. Abi leuleus itu hate. Nya. Lembut. Lesan saya. Eta berarti masalah Hate leuleus. Pikiran bening. antara pan jelas nu haram jeung nu halal. Kalamun antara halal jeung haram eta masukna ka mana? Subhat. Subhat teh akibatna keras Jangan kayak subhat kan istabahanya. Jadi jangan terpuguh gitu. Jadi lamun nu dahar subhat teh batu teu puguh. Jangan terpuguh. Bening henteu hatena meureun keras henteu teh. Nya Kan kocrak. ieu halal kan sopan. kadang-kadang gitu Kak. Sopan Kadang-kadang. fikratuhu. Lamun haram jelas. Kan ieu teh pokoknya mah keras bahasa balikna. Tantang subhat. Subhat mah kudu ditinggalkeun. Deket kana haram. Kan haram sekian persen. Da mah Setuju. buka. Tidak aya keraguan ketika Kud mah sopa da mah iri buka. Tapi Mun misalnya masuk ya. pada makanan. Oh, Nah, mah buka ilang malah yuri buka gitu. Contoh barang dia subhat. menyalahkan pikiran di siwing salahnya. Subhat teh adalah sesuatu anu memper-mempernya. Contoh, ana misalnya teh malak buah harum manis. Mangga harum manis. Aya buah murag. Eta kan subhatnya. Nu kuring panu tetangga. Kuring aku tetangga. Ieu mah henteu malak teu na ujung nimu we cek mah haram teh. Haram. Nek subhat teh Lamun di pasantren dari bau. Tidak di pasantren mah kieu mah sebenarnya pakaian teh jangsan dengan teu umum. dari kategorikan kieu seandainya kerja lompat ke tanah urang gitu. Urang teu malak memang buah, tapi lompat ke tanah urang eta teh subhat tah haram. Cek anak subhat haram. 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 Kan perkawis eta mah kieu di anak talibin aya Pak. Heeh. Pelak buah tetangga. Nonton Ana ngalap. Ada yang cek urang teh wates tanah teh cek pamong dasar teh. Nu ieu tetangga ditu urang. Kapan lah asbaban rojo? Nya sok. Jadi tidak bertentangan sara kalau kubu jelas urusanana gitu kan di antarana gitu. Jadi kan tidak bertentangan sara. Mulung buah sote ulah lamun di pagar, lamun teu di pagar mah heug jeung. Bisa teh tah asup ka mana tah? Di mana ada ieu nan ada kegerewet. Betul banget ya. Mulung buah lamun di pagar berarti geus aya. Tapi di pagar mah berarti aya istilah keyakinan ulah dipulung. Iya, mah teu di pagar. Si misarah gitu. Dan nu batur aya teu di pagar oge. Kecuali lamun di desa teh misalnya ya Ada. Ada undang-undang. undang-undang yang terkait dengan haknya hak orang teh. Perdes. Ya perdes ya eta mah insya halalan bayigan nah geus kitu mah ngan kuy bejaan kana. Geus bejaan bae. Di beratnya permasalahannya. Ada di masalah Subhat apa ya? memang beratnya. Tapi Kalau orang ada cenderung subhat kan haram. masih samar-samar ya subhatnya. Ya. Takut. Ya gitu. Samar sebab samarna mah nya kita apakah ieu eta kada memang Tapi bagus orang tua tinggal. lakma nyalain samar geus ku jelas. Takut.
bisi gitu nggak mubadirkeun Nah, contoh. ayo mubadir. Mubadir gitu. Ih, orang Oh, tadi mubadir lah. jelmaan. Tapi kecuali Tapi kieu ya. urang. Nah, ka urang mah eueuh urang mah lain Kecuali urang. kieu. Gitunya. Mubadir Nah. teh kudu boga itu nah. Berarti Lamun urang teh contoh buah itu. Sok kata murah mapek lah di parupu mah ek di parupu mah bebas. Eta mah Saya aya bahasa. eta mah uli maridohu. Geus saya bahasa. Artinya teh kudu aya anu Geus dihalakeun isyarah karena bahwa itu teh halal gitu. Nah, gitu. Aya can aya kalimat anu bisa jadikeun rujukan mah nya. Kekeng esa kedik. Berarti maklumun diri dok. Coba. Teu beda ngalah iwung kayak gitu mah. Wah malayu. Nya ngalah iwung. Ya dari ngata mah maling. Maling ibu. Lain, berak kawin juga bisa sambal. Acek kurang dia mah geus pasti ridho na mun diartek kurang teh. tapi can aina yakin di daun dan ayam urang. Ada komentar sorangan kok sok. Nuhunkeun mangga. Atuh nuhun salangsulna. Nengenaheun. Cek nu hayang gitu. Terus yang ada pendapat dari Latin bisa jauh gitu dari lomba tinggi bahasana masing-masing pendapatnya. Ya berarti simpulkan mana? Simpulkan Maka Mak simpulkeun dina makalah nu ka-18. Makalah ke-18 kesimpulanna dua nya. Kahiji tentang efek tina makanan, minuman dan lain-lain berpengaruh karena sagarupa kata dan pikiran. harta jeung pikiran. Kedua ketika sumber natidinya otomatis mau mendatangkan ketaatan sareng ngajauhan kamaksiatan ka Allah Ta'ala nya. Sebab titik berat giat kendorna ibadah menahan diri tina maksiat itu dasar tina iman. Berpikir tadi dia mah berat penting ya. Tapi penting. Penting. Tafakur. Kamu pembalinya sepatu pakeran. Inspirasi daya. Enggak, sakit tuh. Ada yang ikutin dua kan? Eta ide tentang Bos. hal kejadian Hah? tentang hal kejadian alam berarti itu Itu dari pemikiran. Jadi tadi kan bening pikirannya bisa memikirkan penciptaan penciptaan Allah gitu. Seperti ciptaan Allah dari mulai tadi Alam semesta. kandungnya, terus datangkan ke semua bawah sarangnya kabeh. Tapi asalnya kena pemikiran tadi. Ketika makanannya halal, pikirannya akan Bening ya. nah kayak bisa mikirkan tapakur. Nah jika nama lamun orang nongkrong gagabah makanan malah bisa tapakur gitu. Soek Pak. Poek, ieu nu aing, ieu nu aing. Iwung kan aing. Tentu madang jeung bala-bala nang maling. Nya. Nya beuki butek bae. Kenapa bala-bala? Sate mah jeung ladang maling teh. Dari pikiran yang baik itu membuahkan kekuatan iman. Dari kekuatan iman juga bisa gampang nolak anu. Ya hidup fi taatnya. Jadi tina pikiran itu awalnya teh berangkat tina pikiran. Ngabas. Wajtinabu mukhalafah. Kalamam. Alhamdulillah. Jadi lamun geus nguruskeun teh nyandung teh kaciri tina halal teh. Nya. Dalam teranu dalam masih nguruskeun teh zina teh. Kenaannya. Kali lama santai ka. Anu gue. Coba ikhlas foto Ya, jadi tas, ya, alhamdulillah. Hela doa Pembahasan makalah yang ke-18 sudah selesai walaupun memang ada permasalahan yang belum tuntas nanti untuk diangkat dalam forum kegiatan silaturahim di MUI Atau bisa saja di kita juga bisa saja gitu. Terus persiapan. Untuk lanjutnya kita tutup keberkahan ini dengan kifaratul majlis yang akan dipimpin oleh Fadlatul Syekh Al-Kiram Ustaz Nana Misnara SPD. sarjana PDI. Pada beliau Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad ya sultan tunjina bihi min jamil ahwali wal afati wa naqdul nabi. Jamil hajat wa tutahhiruna bihi min jami'i sayyi'at tarbun
وأنا به عندك على الدرجات بلغنا كسر من جميع الخيرات بالحياة بعد الممات اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إن من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا اللهم اجعلنا وأولادنا وأهلنا وتلاميذنا من أهل العلم ومن الخير ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضر اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل السنة والجماعة النهدية ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة الضلالة ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربي انفعنا بما علمتنا ربي علم الذي ينفعنا ربي فقهنا فقها لنا وقربات لنا في ديننا توسل وتعالمي وتوسل بك رزقنا وواسع رزقنا امنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Subhanallah Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sebelumnya kita tutup untuk informasi Kemis yang akan datang untuk pembukaan pembacaan ayat suci Al-Quran dan pembacaan sholawat kami haturkan pada Kang Kiai Ujun di Sinajati kanggo Kemis ayat kanggo pembacaan makro atau kitab untuk Kang Mayani. Mayani Amaman, sorokan lagi dia. Amaman Amaman. Jantan rencanana badai sesuai sarang urutan laporan. Jantan Amaman terakhir kena uihan di kali itu gitu. Sepados rapi gitu pangitan yang terus kabagian sadaya. Terus kanggo hadoroh tetap Kang Ustad Jaid, Kang Jaid. Simkuring mantasan protokol bae. Insyaallah manawi eta sanggakeun insyaallah dan tawisna Kang Insyaallah ya, insyaallah. Pokokna mah ada wayahna kanggo pembukaan terbiasa kita dalam acara temu satu. Terus yang nanti di Pasir Malati itu bagus tuh Qur'an sedang hari tadi mana kayak kata di Pasir. di pasir bahkan di pasir insyaallah badai ngalibatkan jamaah majelis taklim sampai tak di kampung balikan Nah, sama yang ngajak teman, yang hadir berjamaah, di setting acaranya. Oke, Bang itu Tutup pula. Nah, untuk kami dari pembawa acara aturkan terima kasih. Mohon maaf untuk sebesarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.